Allahu Akbar. Anjing. Naon deui anjing? Mimpi deui. Ulah gandeng. Astagfirullahaladzim. Anjing mimpi teh alah. Sieun anjing ah. Atuh naon dipindah ka dieu atuh nih. Anjing ngimpi goblok sih teh. Mimpi naon? Anjing. Naon? Mimpi bahaya aing. Gandeng atuh. Yeuh, Goblok. aing teh keur sare. Capek aing cari. Mimpi naon aing maneh? Hah? Mimpi aing Mimpi di dieu, naon? di dieu goblok aing. Aing di dieu. Anjing. Luas. Aing ge leuwas. Eh, sugan teh. Goblok. Mimpi naon? Aing mimpi euy. Heeh. Ieu ngaganggu wae. Yo aing sare, jogetan sakedeung. Aing tiluan. Tiluan mana? Heeh. Urang si ieu si Ayi Heeh. aing teh ngimpi titah nyokot amplop anjir. Urang cokot yuk. Titah nyokotna ayeuna Aya bocil eueuh. Nya urang kasih kasih sabah. Ngoncor ngoncor. Henteu aya da kunci mah di ditu. Di mana? Urang tadi teh ngimpi oge eta kunci teh disimpen di abah teh. Nah, dicekelan ku manehanana anjing. Atuh aing eta kabawa ngimpi. Lah hayu urang Lah, ayo. cokot ah. Sugan we atuh duit. Ayo. Mula aduh aing ngumpulkeun heula. Dia mah aing karek balik gawe capek. Ayo. Sia mah. Reuwas juga teh. Aing mah Ayo. aing aing ah. Eh, si anjing. Balik. Atuh, aduh. Si eta mah ganggu wae padahal ada ngimpi atuh. Aduh anjing. Aduh. Anjing. Kan nya aing ge. Nah, aing urang sare teh kieu. Anjing, nah bisa kebenaran kieu ngimpi teh nya euy. Asli ngimpi kitu ye. Aing aing kuncina mah di si Abah. Oh, Tong heula. kunci dah tukang di tukang sekarang. Ayo, ek nuluykeun mimpi sih ya mah. Uluh. Heeh, baik. Ayo. Assalamualaikum, Bang. Wah, Bang. Bah. Goblok teh. Sok aja roket. Aing mah karek-karek ngarukut tuh goblok teh. Balik pisan. Aja ayo. Aduh. Cek maneh heueuh amun ke sisa baenan tong nanya tong nyebutkeun aya amplop di ditu, ngarti teu? Heeh. Ngarti teu? Nah, henteu. Ih, si anjing tong molor wae. Uluh aing teh Pokokna mana-mana mah ganggu wae. Tong nyebut amplop-amplop heueuh. Oh, heueuh. Aya naon atuh cek? Ah. Bah. Aduh. Anjir nah, asa bau kieu. Lah, acan cecewok. Ah, aing mah. Eh, mau molor kumaha di? Aduh. Aduh. Bah, ieu naon bah di bau ge? Si teh cecewok aing Aing cecewok. Nu karep we. Aya naon ieu teh nginjem kunci gudang. Dompet tinggalin rumahnya, teu mawa dompet isukan gawe. Sia kuncina ge di imah beureun euy aing mah. Ah, kumaha tuh? Eh kan aya kunci sirap dan digantungkeun biasana ku si Iwan. Oh, di imah. Dua nana. Heeh. Heuh, atuh. Kan bae raguan lah atuh sakedeung nya. Nya atuh. Aing kieu carana mah. Besok lah di ditu ke. Nya, Sok, siap atuh. Nya, Bah. Di atas di dieu atuh nya. Heeh, Sok, Bah. Tinggalin kuncina di ditu. Asli eta tinggalin? Asli. Bah, ai rokona tinggalin teu? Itu rokok mah. Itu rokok. Jagrag. Urang nyokot heula kunci. Nya, Bah, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meni lah si Abah teh nya. Heuh, lah ngopi lah. Nu satu burukeun. Anjing karek ge dek nginum. Eta nu siapa beak sih mana yang ngamuk? Baduli. Belegu. Mana rek? Iya. Eh, Si anjing. Eh, anjing aing aing Ah, goblok. Ngeunah kieu. Sia. Ini deui si Abah teh. Loh, ini ah. Mana seger. Tah, Salam. Salam. Bah. Bah. Tah, geuningan. Meni lila teuing. Ka mana wae, Bah? Ken. Kan ditahanan kunci. Oh. Kunci si teh. Oh, Anjing pamali ka hareup. Eh, nya aduh. Aing masih oh, aing teh. Nah, euy. Mana kuncina, Bah? Ya heula atuh. Mana aing teh ngopi heula ieu tadi pan ditinggalkeun. Astagfirullah, kusaha ieu kopi? Tuh, tuh, tuh. Nah, ka aing dua nana anjing. Eh, sini wajah Siapa gitu balik. Kolot kopi siapa dua aja. Aduh, aduh. Anjing. Rumit lah gituan eta mah. Anjing aing kolot teh siapa? Siwan, siwan kabeh. Da urang mah tadi nyesakeun sakieu. Nyesakeun teh ngan sakieu deui, Bah. Baik, baik. Ah, ngaku lupa neuri oge dikocok ku abi ah. Aduh, ampun aing. Bae lah. Ayo mana kuncina tuh, Bah? Kabur peuting. Bukan teh modus di tanah kunci teh. Tah. Pilih we teuing dikepoh deui dari kunci ngagae gawe nya. Pilih teh ku si lain. Lah, ieu mah teka teh deui lain. Pokokna mah ajaran ngantong ngalamun teu meujeunan tong dipaksakeun bisi hujan. Siap. Ayo ayo. Ayo. Apa ya? Jangan naon tuh. Kamar arah mana? Eh lah, ongkot nyokot ieu nganteur nyokot dompet. Ya banyak. Assalamualaikum. Besok atuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sieun anjing tukang. Oe. Lu cobaan di hiji atuh. Bener aing curiga deuk ditoong ayeuna mah. Teu nyahoeun aya jalan ti dieu ku aing mah tingalikeun. Aing mah sieun-sieunan ku aing mah ngabohong. Heuh, lain meureun. Lain. Ieu kunci ieu meureun ieu nu urang mah. Ieu. Oh, eta geus. Anjing pan poe pan. Poe. Wah, itu. Wah, urang mah mana urang teu mawa lampu. Mana wani teh, Cep? Urang mah mana teuing wani. Komo aing meureun anjing. Terus kumaha? Mana anjing? Belah mana, Wan? Hah? Belah mana? Nah, aing mah sampai mana belah mana? Urang di juru urang mah. Geus sarua di juru mana? Emang ngimpi urang mah ingetna ka kieu we. Si anjing anger goblok. Ieu mah kan kitu wae. Si juru we tah belah dinya we. Jangan. Lah mana mana? Udah poek sia teh. Ah, oh iya, Cep. Eta. Hah? Itu naon? Ku aing mah dising-sieunan. Anu, anu, anu. Anjing. Luas anjing. Lain enggak itu? Hidung gelebug. Itu siuan karunya. Mau kumaha we aing sieun? Oh, anjing. Ih, lagi sieun. Balah. Juga jadi parabel. Anjing bayar. Tambah dirinya weh, karunya. Cayo, Cep, ye. Anjing, tingali sia amplopna oge, Cep. Ah. Anu. Oh, astagfirullahaladzim. Astagfirullah kabur si koplok. Dasar bobayeuh wareuleuh geuningan naon teh diteangan. Aduh si koplok teh. Goblok anjing, anjing. Goblok anjing siapa tuh ute anjing. Aing sieun. Naon ute teh? Untuk teman. Anjing goblok bisa kitu. Aing anjing disamperkeun juring sia. Komo aing ningali cik sia. Aing ningali tinggal di dinya pas kurang. Cokot atuh ka itu. Pas kurang wan wan. Ini dia mau. Oh, kada fokus we. Eta amplopna mana beunang teh? Aya. Alhamdulillah baik. Wani mana nyokot teh? Alah, bae pada di geus bae mun daripada mana di dahar. Aing sukan kapan. Ya urang Kewer ada subuh-subuh. Amun si Iwan di telengku itu mah urang tempat ngabuli. Heeh, anjing. Geus muka heula geus Iya we urang tinggal heula. Di dieu. Di mana mukana? Kamar wae. Heeh. Heuh, jang saja. Ya, we lumayan. Ai amplopna ku sia anjing. Aing lumayan euy. Anjing sia mah goblok ai kanu amplopna. Oh, parasia anjing, parasia, parasia tah. Sugan ye. Eta si Acep ka mana deh? Aya sia rek ka mana hayangmu? Ieu. Anjing aku kulutus wae gandeng. Oh, sia mah ngomong wae. Wah, anjing aing. Yang geus urang buka bareng, urang buka bareng. Gandeng Atuh gandeng 45 aya. Iya. Mana itu? Mana? Heeh. Saksian gitu mah. Saksian apa deh muka amplop di Iwan di Ai. Iya naon duit lain ye kira-kira ye. Tapi iya benernya di nu impian. Heeh, tapi bener mana bisa amat eh bro. Ngimpian da orang ngimpi kitu hungkul. Aing mimpi lalu. Berarti mun aya duitan bae keur urang hungkul we. Lain duit ieu mah kertas eh. Kertas naon sugan we atuh. Heeh, soalnya Anjing nomor sia. Wah, Heeh eta. keluar aja. Naon sia mah tingali. Opat tilu, mane lompat, aing milu. Goblok. Nah, kan milu saha sia? Goblok. Opat tilu mana lompat aing milu. Nah, ieu teh kode alam. Goblok goblok. Hiji deui, hiji deui. Ya jadi orang gua. Saya. Aduh, Iwan, anjing kandel eta mah. Ada duit sih. Kan apa duit? Bae yang urang we lah. Cing, barang buka. Aing mah tong dibere. Ah, anjing naon kertas ieu wae. Goblok teh. Naon sih? Sugan we aya tengahna tuh. Eh, Anjing tulisan deui wae naon? Hoyong artos usaha atuh. Si anjing. Sia mah Eta. balik anjing. Nyok gitu aing teruskeun di molor bieu. Heeh, aing itu kene diudangkeun naonan. Jurig naon. Bikeun deui kitu kan itu anjing. Oh, teh aya. Jurig gitu na ge. Anjing. Pek jangan ah. Sare di mending ge balik. Aing mimpi deui cek lah. Mung aing mah mimpi deui ya. Aku jurig anjing. Ah. Allahu Akbar. Anjing. Naon deui anjing? Mimpi deui. Gandeng.